sing horeng lain motor bebek, tapi motor Vespa. Nah gini, motor teh jadi motor Vespa, buah-buah aya nu heureuyan. Ah piraku dah ditinggali kukuring mah tadi teh motor bebek. Geus ayeuna mah yang mudik ulah dipermasalahkeun, ulah waka kamana-mana, istirahat heula. Tah sakitu heula dongeng ti budak angon. Aya terusanana ngan urang nginum heula. Aya saha Mang Ayep? Aya Ami Impus jeung Cang Wili. Eta teh budak nu hareuweuh gawe. Make jeung lajo sagala. Ceung aing mah hees beuh dieu mah. Urang teruskeun deui. Carita atawa dongeng ti budak angon. Telila eta motor dibawa dihareupeun pager nepikeun ka golodo. Bari kitu tetep Jang Odik nanyakeun sakali deui ka Mang Dadang. Mang Dadang, iya teh benar. Lain anu Mang Dadang. Ih, ari mane? Ku teu percaya. Diiraha kuring boga motor. Malah teh sapeda-sapeda butut acan. Malah geus tingali. Isuk ku sakitu jebragna jeung Mang Dadang. Bari ngasongkeun sukuna. Yey. Nya jebragnya karomehkeun geuning. Heungeupangna kitu ge berarti kuring teh tukang leumpang. Jajauheun kana boga kanaraan. Nah, nu saha teu nyai motor Vespa teh? Lain Vespa sia teh, aya nu ge Vespa. Oh, Vespa. Paingan barudak ngora lamun keur hubungan osok ngomong jangan ada Vespa di antara kita. Dusta eta mah sia belegung. Montong loba neureuy. Heureuy meureun Mang Dadang. Tae heureuy. Ieu bisi aya nanaon, bisi aya nu kaleungitan. Kurang salabarkeun. Ai wayah kieu mah nyalabarkeuna ka mana? Ceuk Mang Odik bari jeung culang cileung. Da puguh harita teh geus peuting. Teu lila aya nu kaluar ti jero imah. Nyaeta pamajikan Jang Odik teh. Ni Setiasih. Aeh. Kenara naon eta teh? Paduduaan jeung kaayaan geus peuting. Bisi disangka hombreng. Ngomong naon atuh salak salak. Pamajikan maneh teh, jadi make jeung bisi disangka hombreng. Dasar we, awewe kuring mah sok aya-aya wae jang di pelendung.
Tingkeur ngalinur meureun manehna teh. Lain ngalinur. Nyaheueuh di zaman ayeuna mah lamun lalaki jeung lalaki paduduaan coba geus peuting. Bisi disangka geuning naon geuning eta teh ku jam di like sareng subscribe khusus kang orang Sunda ulah hilap dangukeun sareng tonton di YouTube tipina Anton Abok atanapi Anton Abok TV ulah hilap like and subscribe.